Jadi Allah teh jenengan anu pangakbarna nyakup kasakabeh jenenganana Allah asmana teh Allah percaya yakin ai kayakinan anjeun ti mana datangna apan tina dat sifat asma ari asmana Allah ari sifatna Rahman Rahim ari datna laisa kamilihi syai'un moal aya hiji perkara nu bakal bisa nyontohan ka mantena saperkara oge ari af'an ba di atas ba ta di atas ta sin di atas sa abah dalang abatasa ayo aduh jadi anjeun teh rumasya makhluk yang percaya aya nu nyiptakeunana aya nu ngajadikeunana saha sok jawab moal kajawab komo disebut saha mah ieu sadengkeun itu teh pangeran teh teu di kulon teu di wetan teu di kaler teu di kidul teu di luhur teu di handap teu arah teu ngon teu warna teu rupa teu ibuan teu ramaan sanes istri sanes pameget ku aya na pertanyaan teh ditu disahakeun dek bisa ngajawab kumaha urang hayang jawab sia teh hayang dipengek ku aing jawab heula kalanan ieu ngalempeng heula pamadegan ieu ieu punten heula sakedap ya mangga bebas pamadegan di mana teh sia jauh molotot we lain pamadegan di mana sia teh geus diyakinkeun dina hate teh pamadegan teh dek dicicingkeun atawa rek ditingkatkeun buntu saya teh ngomong teh buntu kumaha tadi si lain teh nyaritakeun teh di kulon teu dari wetan teu di kaler teu di kidul teu di luhur teu di handap teu arah teu ngon teu warna teu rupa teu ibuan teu ramaan sanes istri sanes pamegat nya bener teh pamadegan teh kitu geus maneuh teh geus diudag jago aing kabina-bina teuing pamadegan teh sia nepi ka di ye dewek dek nanyakeun ai ka pangeran heuh ka Allah meunang nya samakeun teu nya henteu atuh bener henteu bener teu meunang nya samakeun henteu lamun urang nya samakeun ka Allah hukumna naon murtad musyrik teu geuning eta ngomong ngaku sorangan sia teh benernya samakeun ka Allah hukumna murtad musyrik bener dek nanyakeun dewek ari Nabi Adam saha ibu ramana Nabi Adam can mangi katerangan saha hatoin geuning anu teu ibuan teu ramaan mah Adam lain Allah da eta mah kasengker ku laisa kamizlihi syai'un nah didupa ku sia teh laisa teh dirumpa ka teh laisa teh ku sia teu nete taraje teh kapan ku si lain tadi dicaritakeun lamun nya samakeun ka Allah hukumna murtad musyrik geuning eta musyrik dibawa ku sia nuduh we ka batur musyrik murtad eta curug nepi ka ngacir
aya eta ramo nu tilu ka sia mun asa bener asa pang benerna murtad sileing teh deuleu sabab hukumna nya samakeun ka Allah hukumna murtad da anu teh ibuan teu ramaan mah Adam nah disamakeun ka makhlukna sia teh aya nu teu warna teu rupa naon angin kumaha cing rupa-rupana angin ya warna rupa eta mah makhlukna keneh nah anu pika disajajarkeun jeung ka makhlukna kade sia teh lalawur cing ngomong teh anu sanes istri sanes pamaget mah malaikat nya cing tingkatkeun keimanan teh atuh nah da ngasametinya kuring mah nyahona ulahnya nyahoanan kokolot begog teh sabab lamun diudag sileng teu bisa ngajawab di kalbah deja sileng teh berarti meureun karek beja dibejakeun deui cing jadi keyakinan atuh lain teh di kulon teh di wetan teh di kaler teh di kidu kulon wetan kidu kaler eta kagunganana nu teu ibuan nu teu ramaan eta kagunganana jadi Allah teh lain teu ibuan teu ramaan tapi Allah nu kagungan makhluk nu teu ibuan teu ramaan Allah teh kagungan makhluk anu teu warna teu rupa Allah teh kagungan makhluk anu sanes istri sanes pameget kapan dina qul huwallahu ahad apan aya hu di dinya beda deui Allah ilahi Allahu ari Allahu ma alif lamna alif lam lil milki alif lam ma'rifat jadi Allahu nurun lain hartina Allah teh cahaya lain sabab ayahu di dinya huna hiro tuduh kana kecap kagungan Allahu nurun jadi Allah nu kagungan cahaya tuh gitu Allah nu kagungan makhluk nu teu ibuan teu ramaan sakitu make polo kana karep teuing bina-bina teuing sia teh otak teh mun pake atuh da sia teh geus gede bina-bina teuing sia teh neungeul sia teh kaing buku maneh mah bisa aya nu ngudag ge jadi saha sabenerna eta nu nyiptakeun nu ngajadikeun teh ai jenenganna mah Allah ai Allah teh jenenganana eta teh jenengan anu pangakbarna Allah teh nya nu mawi Allahu akbar teu bisa ar-rahmanuhu akbar mah or apan ar-rahmanu teh Allah sumuhun Allah teh ar-rahmanu lain sia teh ta eta adalah salah kesakecap juga juralit kaituna ar-rahmanu itu Allah tapi Allah bukan ar-rahmanu ke kumaha ieu teh nah di dieu saya kudu bener ngaji teh ieu kade agama mah peka deuleu salah saeutik bahaya deuleu nyesatkeun sia ai ar-rahmanu teh Allah heueuh bener ngan Allah lain ar-rahmanu ke kumaha hayang ngerti hayang takbir Allahu akbar bisa ar-rahmanuhu akbar tuh seperti adan ar-rahmanuhu akbar bisa tuh nyante tuh bisa berarti Allah itu bukan ar-rahmanu tapi ar-rahmanu mah Allah lieur kuring mah ieu agama lain keur nu lieur tapi keur nu mikir hayang ngarti pisan hayang
ai ceuli naon ceuli ya telinga itu apa ya ini untuk mendengar nah itu mah barangnya ceuli teh ieu teh eta mah barangna paragi naon eta paragi ngadenge ngaranna naon ceuli jadi ceuli itu naon atuh ngaran ceuli itu nama ceuli itu ngaran ngaran anu mana teh ceuli teh ngaran ieu nu rebing ta eta ngaranna naon ceuli jadi ceuli teh ngaran ari silain ngaran teh saha dawala ai eta ceuli saha ieu ceuli dawala bener tapi dawala lain ceuli balikan deui sakumaha belet oge piraku we atuh ai ceuli naon ngaran anu mana ngaran ieu paragi naon paragi ngadenge ai silaing saha ngaran teh dawala ai eta ceuli saha ceuli dawala bener ngan dawala lain ceuli lamun silaing leumpang ti kajauhan aya nu nyalukan ceuli ka dieu nyampeurkeun moal ceulina moal lamun dicalukan ku batur dawala ka dieu nyampeurkeun jeung ceulina heuh kitu jadi la ilaha illallah kabaud kabehna Rahman Rahim Jabbar Qahar Malik Kudus Holik kabeh acakup kayaknya lumatak la ilaha illallah kalimat tauhid deui ulah dimomorekeun Gusti itu naon jeung seurik keur tahu seurik oh itu teras ieu dalam pemandegasi ieu sok buat baut naon nya sok eta sok tuak leok pemadeganana aya ti dieu milu ka dieu aya ti ditu milu ka itu teu istiqomah sia nya ar-Rahmanu wa sifatna nya kitu bina-bina teuing kieu teh tah ieu beureunya anu disebut batok bulu eusi madu teh teu sangka si ieu mah ngaji tarada nya ari aing ngaji kudu bebeja ka sia kudu laporan dawala abdi ieu bade ngaji dawala bade neken heula ieu abdi bade salat saya teh kabina-bina teuing macam ulah suudon oge disangka mah kukuring si ieu hampura we tuh da katingal kukuring oge da akad teh ngaji tara nabeuh henteu ayo nabeuh mah geus ya tong dicarikan deui kadang-kadang aya nama eleh geuning ku anaknya karunya kapan maksud ge kitu aing aya anak bener